bilang buru-buru ini dicari kalian. Ningali Mang Ohang ge jiga aki-aki. Abdi mah sugan teh Mang Ohang teh ka Asep beje. Rungkat Siti. Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi. Itu Ali tapi mentera di nuhit engan karunya eta paridinya tara biasa persi terlalu berlebihan aduh. Ya Allah ya Rob araya kehalangan sih tuh jadi kehalangan ya pinakeun deui pinang buru-buru aing dicarek kalian. Anu aya mah nu kiri hiji deui. Ya sok. Bari sok dieu. Sok. Bari ka mana Bu ya? Bismillahirrahmanirrahim. Masih siap? Siap. Masih semangat? Setengah 12 jam tayang abdi biasanya jam 10 terus lungsur setengah 11 terus beres iyo terus jam 11 cek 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 hoyong mik urut Mang Ohang resep ayo urut tong di hewan ya tong di hewan. Cek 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 coba ditutup ehona a nu kasep tukang son cek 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 tribal akad seutik abdina iya suantena baju batuk serak serak seksi ini. Assalamualaikum cek tribal akad di Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ibu, rawasin anu mana? Anu tilas mengorang. Cekakan mah yang ada. Cekakan rawasin, cekak di mata rawasin. Urut mengorang. Masukkan teh Mang Ohang teh ka Asep beje. Rungkat Siti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bingung abdi kudu malik ke mana? Iya tadi dia jamaah seueur. Jadi itu
Seueur maoha kudu kumaha ieu mah enakeun. Ulah turun Mang Ohang teh kaci. Pokona mah malam ini Mang Ohang mendapatkan satu anugerah. Antu bisa sapamung jeung nu geulis Mang Ohang sa. Kera abdi ieu musibah sapamung jeung nu ompong coba. Assalamualaikum sekali daya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih kurang kompak, siap sekali deui. Angkat deui tribalna AA nu kasep nu bager nu saleh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Raya. Ya. Ibu. Ya. Ece. Ya. Akang. Ya. Lain hari manggil ibu, ibu kok. Akang. Iya masih setengah. 10. Jam 11. Ridho kene calik di dia. Ridho. Siap kene. Siap. Itu mah pembunuhan secara pelan-pelan. Bade ka mana ieu? Hamdan wa syukron lillah. Amma ba'du. Cek cek cek. Cek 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 cek. Iya saya baterai naji kan tanya mau hang. Urut deui urut deui. Subhanallah. Mukadimah bade ngiringan wae ka Mang Ohang. Cekap kunu ti payun. Nato sungi abdi na tunduh. So caget terus tejelas. Ripuh. Ningali Mang Ohang ge ciga aki-aki. Biasana ya teh Kang Aris panitia upami soca abdi hoyong normal deui. Biasa namaku luak white kopi. Apunten, apunten, apunten Kang Agus. Sanes nyungunkeun ieu mah ngawartosan. Luar biasa, ya teh lembur nama namina? Badega. Badega. Kecamatan? Cipararang. Desana? Cipararang. Hah? Cipararang. Cipangebatan. Cipang Ramatan. Atau abdi nyebut Cipang Ramatan meni molotot si eta. Da abdi mah teu apal atuh da lain urang Cipang Ramatan. Dara mangsa dayana. Aya nu calikna bari nyanghunya raya. Aya. Anu sila aya. Aya. Anu embok aya. Aya. Nu nangkep tukur aya. Aya. Nu nyepeng budak aya. Aya. Nu nyepeng tilas kaluar budak aya. Ya Mang Ohang bikin deui ka mah. Geus geus geus. Tong dioprek deui ya geus kareuna ya. Muji syukur ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Malam ini bertepatan tanggal 4 Rabiul. Selama api ceramah ka mana ka ditu ka dieu. Baru pertama kali ditemani seorang
Tehula ditemani seorang pemuda tampan. Namanya itu bukan Ohang Ece, namina teh Deni Mulyadi. Kenapa dipanggil si Ohang? Karena ompong Ece, Pohang Mun. Tapi luar biasa dengan kepohangannya bisa menghasilkan pundi-pundi uang. Luar biasa. Kamari abdi ibu ngawas di daerah Indramayu. Panggung agung di pasihan ku panitia. Cangkung wadah gagah. Saya penasaran bertanya sama panitia. Panitia, kenapa ini panggung terlalu berlebihan, meni gagah, meni wadah, datara ayah mubalik edan. Cepaniti hapura cina Bu Haji lain abdi nganggap Bu Haji edan. Bapak mah cenanyian panggung padang teh kamari tas aya artis. Saha nu dionangna Mang Ohang? Jeung saha deui? Jeung Lesti. Sabaraha mayarna Mang Ohang? 20 juta. Ceurik abdi euceuk mangaris harepan panitia. Bari nepak dada nasib abdi meni beda jeung Mang Ohang. Dabuhan Mang Ohang mah artis, abdi mah lain. Abdi mah digedekeun di pasantren, dilahirkeun di pasantren, bisa kieu teladan di pasantren, tapi can pernah payu 20 juta. Iri Mang Ohang hate abdi harita. Panitia nyebut mayar Mang Ohang 20 juta, berarti di dieu ge teu beda 20 juta ka Mang Ohang mah. Tak gening Mang Agus hari ka abdi mah hayang 8 juta ge ditawar deui. Subhanallah. Alhamdulillah, satu gelas luwak wahid kopi. Terus aya di payunan abdi, terima kasih Aa. Eta kumis meni ka teu rapih kitu. Hatur nuwun Kang Agus tos ngusahakeun aya kopi ngan ieu teh angen abdi teh Mang Agus tita tadi teh beurih. Teu kuat can cager-cager ti mimiti tatangka dieu tepikeun ka ayeuna beurih angen teh teu cager. Biasana teh cagerna teh ku teh pucuk kitu. Naon Aa meni teu ngicep-ngicep belum abdi. Si Aji kan bogoh ka abdi. Subhanallah. Terima kasih kepada Master of Ceremony. Mana MC na teh? Oh eta kasep atawa Mang Ohang wae. Ka Mang Ohang deui, ka Mang Ohang deui. Ka Yung Yun di mani ngali Mang Ohang teh aceuk. Multi talenta. Beda jeung abdi multi talenan. Wabil khusus nuku abdi dibanggakeun panitia penyelenggara anu nelepon ka abdi teh Kang Aris. Selama ini abdi belum tahu, belum hafal nu mana Mang Aris teh. Aris. Ke ripuk Mang Aris abdi rek saha nu mayar. Kayak Mang Ohang gini ngarang kurang tadi sebut di dia. Hatur nuwun ka Mang Aris panitia penyelenggara wabil khusus di lebet bumi panitia seueur para kiai, para ulama, para ajengan. Doakeun ibu di lembur naon ieu teh? Di lembur padega para ulama, para ajengan, para kiai, muga-muga ku Allah sing diparanjangkeun yuswana. Amin. Kunaon geuning abdi ngaduakeun ka ajengan sing panjang yuswana, sing panjang umurna. Keung lamun di padega tos teu aya ajengan. Keung lamun di padega tos teu aya ulama. Rekasa urang mi guru, rekasa urang ayeuna menta piwuruk agama diwati ka ulama jeung ka kiai. Teu aya ulama, teu aya kiai. Keung matang abdi mah ngadua ka Allah. Gusti panjangkeun yuswa kula
Padega. Daripada ajengan di Padega maut di heula mah mending RT heula. Aya Pak RT aya? Aya. Nu mana ya RT? Oh eta. Subhanallah. Daya nu naon? Oh. Dadadain Pak RT da abdi masalah ngaduakeun Pak RT kudu engal maut. Sanajan ayeuna ku abdi di jurung-jurung RT kudu maut, ari can ditangtukeun ku Allah mah umur RT. Mohon Bu. Bu. Aja. Araya. Ibu aya. Bu aya. Bu aya. Cenah Pak RT mana nyari hati ku mau haji diduakan maut. Pak RT boro-boro ku abis sekalipun Pak RT meminta ke Allah, ya Allah abdi hayang maut ayeuna can waktu naku Allah di mautan mamual da umur manusia ngan urang ulah sok mau pohokan kana maut lain kana kolot naon eta budak ulah sok mau pohokan kana. Oh, daya nama ngeceser, anu maut ngadada, katutup udur hula. Peda corona lain, memek corona, oke, okay. Seger jalmi nu maut, dada. Tegering he. Bukti Ustaz Jepri Al-Bukhari. Pernah ibu mendengar nama kiai Ustaz Jepri Al-Bukhari? Terang? Pernah tepung tak? Ina naon ibu ningali? Ustaz Jepri Al-Bukhari nucuk tenar jika mangkoha. Elmu nak tadi nanti artis Ustaz Jepri teh jadi kiai teu beda jeung Mang Ohang. Artis Mang Ohang ayeuna jadi ustaz. Kortenar Ustaz Jepri Al-Bukhari maot ngadadak teu udur heula alatan kecelakaan. Bu Mang Ohang oge. Geus amin atuh. Maot ibu ulah sok dipoho-poho. Ada lagi satu artis yang namanya Haji Darso. Anu ngalagu mapai jalan satu bantuan dah capek mapai jalan ngajuk juga hiji tak eta teh nu ngalagu na Haji Darso ayeuna teh taroskeun ka Mang Ohang. Haji Darso teh tos teu aya maot, maotna ngadadak teu udur heula. Menurut penelitian dokter, Darso maotna alatan capeun mapai-mapai jalan satapak wae. Atuh si Darso mah ditanya teh kalah ngalawan, rek ka mana Darso? Mapai jalan satapak. Cicing capek kalah naek kana tanyakan burangrang. Rek ka mana nyusul ka Bogoh jauh? Mawa naon mawar bodas kana piyeuk Darso kaburu capeun akhirna ngagoler din amparan sajadah. Matak hampura Pak RT masalah maot teu aya nu apal. Teh dina mah teuing abdi paneuri maot teh RT nu dipayun. Teuing sebalikna RT paneuri mung kita mah. RT dipayun abdi paneuri kitu nya. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Amin. Tribana angkat asalit. Lanjut. Lanjut. Masih siap? Siap. Kemana? Ibu ilmu atas kumang ohang ngan abdi badai narosula ka ibu ka bapak tujuan disi salah ibu di bumi ka dia badai naon huh? Supaya di dia pangajian mingguan sokil jamaah na gening ayah namun di lobak kio tuh nyahayang nempo Mang Ohang ya ece ulah mubadir eta lengka ulah mubadir bapak eta lengan anu make bapak dikepatkan kadio rek naon tujuan ibu kadio satu rek milari el ikhlas ibu kadio dipaksa ku Ustaz Agus dipaksa ku Mang Aris dipaksa ku panitia ayah nu maksa rek naon atuh aja ka dieu kok kitu rek ka mana balik Rena mau kemana engkau Rena ayah si Elsa di dieu ya Allah ibu dipaksa henteu nu maksa teu aya
Kenapa ibu bisa kadio, bapak kadio, jauh di imah kadio? Iya, semua adalah maksa ke kompa. Kurang tarik. Kunaon bapak tadi harudum gitu. Lain barita nyora agra. Batur mang kulit arik maksa. Cuma kieu. Walau disebut cengcelengan da usih. Ari nyora henteu itu. Subhanallah, dengan dasar maksakeun bari ikhlas, satu pengorbanan lahiriah. Pengorbanan dohiriah. Ibu kadieu adalah maksakeun. Pengorbanan batiniah ikhlas. Naon Bu? Ibu ikhlas kadieu? Rek naon cenah tadi teh kadieu? Rek talabul ilmu. Apa hadiah yang diberikan oleh panitia? Ternyata seibu tidak ada panitia tidak memberikan hadiah. Ngan ayah numere hadiah, numere pahala ka oce jeung ka akang. Saha numerekna Gusti? Apa yang diberikan oleh Allah terhadap urang padega nu angkat kana pangajian jalan untuk masuk sor hoyong ibu ka surga. Geuning balik deui rek ka mana. Saha ieu teh namina? Balik deui. Tiga istri ka oh mawa teh pucuk. Eta teh Pak Kadus. Hah? Pak Arul? Adul. Adul naon? Dul masjid. Pengedul ka masjid. Ma'adul. Itu udah simpul bu. Atuh adul teh naon? Abdul, Adul. Abdul berarti eta teh kudu dikaitkeun lamun ngaran Abdul kan Asmaul Husna. Abdul naon ieu? Abdul Gani. Oh, mudah-mudahan sih jadi jelema beunghar. Kapan Gani teh dina Goni, ece jadi Abdul Gani. Ngan di abdi mah aya ngaran budak ngaran teh si Gani. Ku abdi teh sok diprotes, jang ange Abdul, ari Gani teh da Asmaul Husna tina Goni. Acana moal ku Haji abdi mah moal make Abdul da ngaran abdi mah lain tina Asmaul Husna. Kunaon kitu? Oh, da cenah abdi mah pedah ngaran Gani, pedah nginung abdi. I bapa abdi angga inung abdi nani jadi abdi teh Gani. Oh. Kumaha cing teh lamun inung maneh mumun bapa maneh giding muning. Wah aslamun bapana Abas inguna kokom anakna teh jadi. Kalau pake tanulai goreng jeng lebih gelek bapana tata inungna ai anakna teh jadi. Matan sing harane ngaran budak teh ecok. Ulah sok pararadu, pararaya, ngareng orang budak ke tetangga abdi, adilacok, tilu. Mangsa, eta ngaran budak, nu tilu, lalaki, menikah rasep. Eta macan lupang gede na si Jaja. Adina sa eta si Lili. Eta nu bungsu si Keken. Jadi Jaja, Lili, Keken, babari ngegeru anak tijali, kan? Daratang budak na TKP. Naon eta ya jauh sagala. Teh pucuk, Pokari Sweat. Mang Ohang tadi diberi teh pucuk, enggak? Pokari Sweat. Kopi. Susu. Beda nasib. Pongan, weh, tuh tadi keur ngaji nama Ohang mah hayop, weh, kalalaki, doi. Ari urang momen disepirakeun, ya, cek. Mohon, cek. Icin, abdi teh da awewe, lain lalaki nyeri hate, Mang Ohang. Oh ya weh, lu dibangga-bangga ke telalaki. Ari awewe disopirakun. Ingat, kita negara Indonesia. Punten bu, di negara Indonesia aya peringatan. Diperingati kusadaya seluruh orang Indonesia. Ngarana hari kar. Sok aya peringatan hari Kartono. Cing, aya peringatan hari Ohang. Nuka dua aya deui peringatan di negara Indonesia sangkutanana jeung awewe ngaranna Dharma Wanita. Aya peringatan Dharma Pria. Aya peringatan Dharma Aris teu aya. Dugikeun ka surga ece aljannatu tahta aqdamil ummahat. Surga itu ada di bawah telapak kaki. Tidak diceritakan di dalam Taurat, Injil, Zabur, Al-Qur'an.
cewek mau soleh ajarin, cewek mau taat. Benar ya tadi acu, cewek mau cantik. Itu yang ngomong orang ngomongnya di hati abdi. Ojo sok abdi baik naros. Capek mana rumah tangga awewe jeng lelaki? Capek ha? Awewe maneng tak neng ayo nama parawan kene. Status neng parawan engke nikah neng akan beda. Status neng bakal berubah. Nu tadina parawan jadi pamajikan, nu tadinya bujangan jadi salaki. Moal kieu wae hirup teneng akan berubah. Geus rumah tangga leuwih loba kari. Wuh. Capekna awewe karasa geus rumah tangga puluh awewe mah digawe ge 24 jam. Berang nyamel ti peuting. Kompak berang nyamel ti peuting. Berang nutu ti peuting. Ih atuh karasa bareng ku eceh tamu ka budak leutik kece di ais budak. Datang ka imah digolerkeun budak ceuri koceak. Manya hade direrepe ku jabong beledug. Salaki teu bisa ngarerepe saanu bisa ngarerepe awewe karena awewe punya satu senjata cairan anu mampu diadaptasi ku budak ngaranna ASI air susu. Ibu gaduh air susu. ASI gaduh. Sae ente. Itong lepet aja karena susu mah. Yo ce mata apalun. Itong peot ari susu mah hepek. Naon cenah ce? Sapa lamun dibere susu boro-boro budak komo kolot sok ngajejeng he ngajejeng naon? Ngajejeng. Bari jem. Budak tengah putih. Cek irungna teh bageur ka dieu beuk soleh bageur yeuh nenen cu. Ginjel budak teh ngagenjel kana pepentel susu hidung tepikeun karehe. Bapana kumetap. Bapana kumetap budak geus rehe bapana ganti ku goakan. Cek bapana teh mana ada ku pamajikan di antep meureun ceuk-ceuk teh. Bapak kaneng era ku tatangga. Kadieu sampeun ka dieu nganggur sabeulah deui. Sok parasmanan jeung budak pak parasmanan. Tengah peuting inungna jeung bapana eceuk jeung anakna meuni riweuh pabeulit. Merebutkeun eta pepentel. Nu sabeulah ku budak nu sabeulah ku bapana tepi ka hulu susu teh opset. Ari kutang naluureun dadang susu nahanapeun bujal eceuk. Subhanallah. Ibu panitia jamaah semuanya. Urang kembali kana judul memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngan ieu teh teu akur jeung tema. Dina ieu mah nyebutna teh Maulid Nabi. Abdi mah tadi papangih jeung si Nini ditongoh. Nini reka mana? Muludan. Ari di dieu Maulid. Ari nyebut Muludan. Salah teu? Nu biasa si Abah kana pangajian kana mingguan masuk make sarung. Ari kana mauludan mah si Abah init kana pangajian mauludan mah meningkat gaya make calana panjang badag teuing ditalian ku tali rapia. Si Nini nu biasa init kana pangajian mingguan make sarung jeung samping kana mauludan mah meniningkah. Nu tadi nasok make sarung jeung samping da ayeuna mah Nini jaman now. Jaman naon? Ini karena muludan teu make sarung ujung samping balik tak eta si Nini make calana leg. Kompak atuh calana leg. Lalajo hadrojen genyering eta calana legin dipake ku si Nini dina waktu penting. Tengingetkeun eta diti si Nini geus jiga suling. Tinggal tulang kurang daging akhirna si Nini dikoet ku anak kucing. Dikoet ku anak kucing. Kompak
di kowe ku anak eta nini nini make apa kece lejing tuh naon ari lejing teh celana merecet nyajang jang ning apa sok ningali nu mamang ujang celana merecet ari lejing teh jang lain celana merecet lejing teh celana lepet gegeleun ang Allahumma salli wa sallim wa barik. Allahumma salli wa sallim wa barik. Sekali deui tinggalikeun cinta urang ka Nabi. Allahumma salli wa sallim wa barik. Allahumma salli wa sallim wa barik. Ya Allah, ya Rabbi kunaon atuh janten doronganna motivasina ieu panitia betitilan. Yakin ieu panitia mahal hargana. Bisa kikilan teh eceuk lain meunang cai herang lain meunang cidu. Menang ngayakeun dunia dikorbankeun harta Pak Agus oge di Bogor belaan balik ka dieu darek naon muludan tema dipasangkeun batu rumah kudu alus ge baku terpal panggung meni hade kieu ceuk ieu semua memerlukan biaya pengorbanan ibu ge ka dieu pengorbanan lahiriah pengorbanan anak maksakan, pengorbanan batiniah adalah apa yang jadi dorongan, apa yang jadi motivasi tadi kata Mang Ohang adalah mahabah. Naon bu? Kompak. Naon ari mahabah? C I N T. Cek Mang Ohang tadi cinta. Rasa cinta. Pada makhluk sepohang kira bantuan apa itu? Lu mau halis nyalanya nih? Rasa cinta cek, tong taiting launan cek, cek rasa cinta pasti cek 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 so mau ham rasa cinta pasti ada pada makhluk yang bernyawa sejak lama sampai kini terus tetap suci dan abadi akan hilang selamanya sampai datang akhir masa sama-sama renung karena ngajak kasih itu oh. Dan lengguna kadiyo awas lo kesibu abdi mah butuh tung-tung na wungkul ya cek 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 tadi kan dari kan gue rasa cinta pasti sok semuanya pada makhluk takkan hilang selamanya sampai datang akhir masa sama-sama renung aku bedio cekang tonggala molohok wae eraku kumis renung kan aduh nyambung dak jeung jurig TV mah eta teh lagu baheula nya ceuk nya abdi mah asa emut asa henteu da abdi kelahiran tahun 79 jadi inget-inget gitu rasa cinta kepada Nabi Baginda Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sungguh sangat ajaib bu sangat naon cineng kompak sangat naon ajaib saya mau bertanya ibu pernah bertemu gak sama Nabi Muhammad ibu pernah penak sareng Kangjeng Nabi ibu pernah netep Kangjeng Nabi ibu pernah ngusap
baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Sedangkan menurut logika eca lamun urang cinta ka sesama lalaki, ka sesama pasangan, yakin kudu diawali dulu dengan pertemu. Geus pangi pasti aya rasa hayang, geus hayang pasti aya rasa bogoh. Benar Bu? Tak kenal maka nyata, tak sayang maka nyata. Begitu pepatah lamanya, kalau sudah kenal pasti kamu tahu, kalau sudah tahu pasti kamu mau, lalu cinta pun datang. Ibu-ibu pernah enggak nguping lagu eta? Iraha. Lain ayona, ojo ayona mah ukur 6 B. Kayaknya lah iya teh ibu teh lalayo pas taruang teh acan. Hah? Acan, oh sami dah abdi ge ku Pak Agus teh acan ditawaran. Kita tadi abdi di luhur teh ge saya beureun 2 jam aja. Ngahuleng we. Aya cau, aya jeruk di luhur teh. Aya apel, aya buah pir dipelongkeun we. Cep Agus teh kunaon cenah Bu Haji meni tengah leuweut gila. Sanes gila Pak Agus. Abdi tidak meragap hati ingat rasa laki. Abdi mata biasa barang dahar sorangan mata itu tegar dusan memang aku. Subhanallah. Ibu tidak ada putusnya cinta orang ke Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beda cinta orang ke salaki. Abdi rek naros ka ibu-ibu ayeuna aya keneh bogoh cinta teu kacaroge. Aduh tau bener. Sana nyebut entah mau ditarik dah. Bener bagus, jujur. Sok ayo nak akang, akang pokok kene ka bojo tuh. Normal kan, lamun akang nyebut pokok kene ka bojo modus hoak. Sok ayo nak geskolot pamajikan akang naon atuh nu dipika bogoh na ku akang. Awak despeon. Susu geng senam puyak diga ceplok no. Dibawa ngerengkol keplok. Di bawahnya kere bahe kenyot kalah nyelap nah huntu dan be bapak itu ngadahar baso urat mual ayah rasa bogok neng ye matak to ngagu gue bogok jeng cinta ges rumah tangga sabulan dua bulan nuaran cinta kasalaki memang masih ayah setahun kaditu melengit cinta teh kunaon Bu Haji cinta taralila dan cinta masuk kena kusep jang lain setan. Yes, si pejamu mah banyak cinta di lahar setan. Cinta masuk kayak CM na. Ya Allah, ibu merasakan memang ketika salaki masih kena cinta ke abdi lu manja dan mesranya luar biasa. Abdi mah baheula ku salaki teh disebut nagi yayang. Aya nama inung sia. Nyeri teh hate teh ceu baheula mah duh baleman pertama salaki teh teu sare. Hayang we ningali ka abdi bisi dicocok reungit. Dicocok reungit tarang abdi eta ku salaki digebug. Aa riot ieu pas kadon yang. Aya nama boro-boro aa riot modar sia. Malaman pertama maneng meni manja Bu Haji meni era boro-boro hayang pas saya hayang hitut gitu wadi tekuat menegas semula sayang hitut salaki nutur-nutur wae lompat keluar subatnya dan nuturkan melu hari ini luar kelepasan dut hitut salaki tegeger ya yang hitutnya meni boro meralai abdi era ecu rengga bohong kuma ada kaya nyanguan cek abdi enggak hitut kaya balucan bak dut. Ayo nama boro-boro ece hayang teh hayang ge rumah tangga ge sekolot mah lo bapak sehat lo bakal pusing dilampiaskan ku hitut pagede-gede salaki di dapur duh temal ku pemajikan anak di tengah imah bro terojol anak nak prep kompetisi pagede-gede gitu ya Allah ku naon ibu cinta urang wajar na urang mah sesama manusia hari ka Kanjeng Nabi mah moal aya ilangna. Sok ibu lamun ibu nyebat-nyebat nama Kanjeng Nabi mau solawat ka Kanjeng Nabi nyebut-nyebut jenengan Kanjeng Nabi salaki sok timur wantara sok timur wantara eta ojo keur nyisrika menyapa Kanjeng Nabi ya Habibi ya Muhammad ya
urang nama oh kasihku ya Muhammad torojol salaki kanyahuanku salaki rek dicarekan mual ngejeker kikituan dicarekan mual kemuruan mual mual paling cing salaki tedodok mama bagor geni mama temeni beki cinta wai ke Kangjeng Nabi bapak mama dibungah ningali mama terus-terusan maca solawat. Tapi sabalik nalamun ngejeker ngistri kanu disapa lain Kangjeng Nabi hayo we ngejetek ya Muhyiddin. Ya Muhyiddin, yakin ocek ditajong ku salakina. Ari sia rumah tangga teh jeung saha? Hayo we nyebut si Muhyiddin. Ya Allah. Allahumma salli wa sallim wa barik. Amin. Allahumma salli wa sallim wa barik. Amin. Begitu besar kecintaan baginda Kangjeng Nabi kepada umatnya. Urang oge kudu leuwih cinta ka Nabi dan Nabi ge cinta ka urang luar. Allahumma salli wa sallim wa barik. Amin. Mangkang kita tadi maca selawat teh barokah maca selawat sakali maca selawat 10 rahmat dibikeun ku Allah. 10 kali maca solawat 100 rahmat dibikin ku Allah. Komo malam Jumat bari ngusapan bujur salaki teh. Osok maca solawat bari maca solawat ngusapan bujur salaki. Osok tara. Oh, tak boro-boro oce pikir tara. Engke mah cicing cak malam Jumat teh tong lalajo wae si Elsa. Tong lalajo wae si Andin. Tu geuningan ikatan cinta budak apalan. Nah inung na eta teh sok nyontoan. Ayeuna mah kitu hayang maca Quran teh kapan ka budak heula mapatahan jang. Cicing nya mamah rek maca Yasin ka darus. Rek ngiriman ka bapa nu geus eueuh ku jang cicing di imah bisi ikatan cinta maju pamah bejaan. Kakarege 3 ayat ta'awudz billahi minasyaitonir rajim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Gorok teh anakna di tengah imah, mama si Elsa maju sadaqallahul adzim. Allah ya Robi Ece engkemang malam Jumat teh lo bakun maca solawat lain lalajo si El apal Ece sinetron Eta ayam apal ayam hundur cik atu akang teh memeh memeh mau teh apal-apal si Elsa apal-apal si Aldebaran kasep si Aldebaran teh cik mana diperebutkan kurang tentu wawu tapi ayah gue mikiran si Aldebaran. Abdi ge ceurik ka bari asa naon mun salaki abdi juga si Aldebaran. Tak eta ari ka anyar kawin ka salaki teh kasep abdi ge geulis atuh. Ngan ari ge sekolot mah nu kasep sok jadi kasap nu geulis sok juga belis atuh. Nya patak abdi cenah Bu Haji mamoreun rumah tangga teh harmonis wae tarapasea. Cek saha tong majarkeun abdi jadi ustad-ustadah ku batur disebut mubalig abdi rumah tangga tarapasea. Pasea mah leuwih patang eceuk abdi mah. Hampir rumah tangga abdi diambang perceraian tamang Agus kamari nyeri hate ku salaki 25 tahun abdi rumah tangga biasana tarapasea itu kamari mah rongkah becek apalun tatangga kabeh abdi uih ngaos di daerah Garut cengan sanes di Padega di ditu di daerah Parohan Cikanang ka ditu eta dugi ka bumi teh kan salaki aya da teu ngiring ah da biasa ge sok mesra sok manja salaki teh geus nyapa di hareupan imah ieu mah teu aya toong ah geuning aya di tengah imah karena korsi ngan kerja pedut bari baeun abdi berusaha assalamualaikum teu nimalan sugan sakali teh assalamualaikum repeh tilu kali ah assalamualaikum baeun bukakeun ku abdi teh sampeurkeun ah langsung kit kunaon ah teu ngajawab salam mamah meni nyeri hate mamah teh capek keuheuh atawa ate hoyong kopi mung bisi ah hoyong nenen teh hayang ari geus ate kunaon atuh baheud wae cing teh mamah teh capek balik ngaji ah ulah kieu yeuh nyeri hate mamah tas ngaji banyak jadi kieu jawaban salat nu matak entu kana hate mah Agus bari nunjuk bari molotot bohong mamah lain balik ngaji. Apa yang jadi alasan? Manyak cenah balik ngaji ti Garut dina bagasi eueuh sayuran. Cicing tong dikeprokan da lain japati ijem sia. 17. Kitu Tamang Agus biasana ge cenah ari ti Garut mah sok aya sayuran, aya engkol, aya pecai. Nyeuteuing teu apa jung we susul ka panitia. Tah kitu Mang Agus. Kitu tah alasan teh. Nyeri hati teh matak abdi mah embung nyeri hati eta terulang kembali tuh
karena mah daripada api balik dia kudu pasea jeung salaki mending ribut ka ayeuna jeung Mang Agus. Punten Mang Agus margi ieu mah nu biasa kitu ieu mah. Nu biasa ieu mah nu biasa. Cenah Mang Agus mah teu biasanya biasakeun ti ayeuna. Allahumma salli wa sallim wa barik. Allahumma salli wa sallim wa barik. Yu ibu cinta urang kakang cenabi mau solawat malam Jumat, mau solawat 80 kali maca solawat malam Jumat diampura dosa ku Allah 80 tahunan tong waka amin dan can macan oge bari ngaulaan salaki bari maca solawat ngaulaan salaki malam Jumat ibu akur jeng maehan Yahudi 80 jung meangan Yahudi kan itu ocek rek dipaehan ku ocek mual mangi. Mending kena unggal malam Jumaah salaki paehan. Si ngarti ocek teh. Ya mah salaki babatukan teu ngarti-ngarti. Mun dikatepikeun ka eueus soraan ti jam 8 salaki balas dedehem di kamar. Kaneng bapak kitarik ngadehe mah teh. Aya naon atuh bapak sia? Saperkeun cu. Ari geus cenah kagok atuh da ieu keur masak di dapur nya hareupan kompor, bawa jeung komporna ka kamar. Taro salah kita bapakku naon bet babatukan wae mamaka dia ayeuna teh malam Jumaah urang maehan Yahudi pamajikanna teh oon hayang we hulang-hulang neangan Yahudi ari mamah kalalu waktu di mana bapak Yahudi eta dina jero calana mamah budak seuri cicing janjiga nu ngarti urusan bapak maneh eta mah. Ya Allah ibu jam salapan meunang 80 maehan Yahudi jam 12 salaki nanya rindoi mama naon bapak tunuh bapak makugol kayak budi urang paehan doi jam 12 menang 70 jam 1 tapi kan ke jam 3 tiap jam maehan Yahudi dijumlahkan teh menang 8.000 hari sholat subuh kaburangan dihudangkan ku ayam tatanga cek ayam betot tojol teh entok cek entok teh raus subhanallah ngece kumaha pake kanjeng nabi urang bisa berangkat kana ieu pangajian bari ikhlas hayang naon di Allah hayang menang hadiah jalan ke kasur kamana mah jalan ka Jogja ka dieu mah Pak RT nu mana tuh Pak RT teh Pak RT sekedap gerak dia Pak RT abdi teh hoyong teh hoyong pokari sweat hese ka dia Pak RT Pak RT ka dia pangenakeun pokari sweat Pak RT punten aku itu nak kursi nunggu entah tak Pak RT dia gerak jadi kata kursi jadi apa yang berdiri sengkenapa dia sengkenapa akhir cicing diri cicing hai oh, cicing bisi buduk dah pokoknya nama Pak RT lamun api jami warang kahanap cicing RT tong kahanap saya perlu asisten buat malam ini ayo pokoknya sweat tinggal di tak RT siapa RT ada subhanallah mudah-mudahan ya RT doakan sing ditampi iman Islamnya pecel atau ada ngaduakan RT kalah yang sering kan amin tuh mudah-mudahan Pak RT sing husnul khotimah amin ya Pak RT menikat ngadeg-deg ya RT Pak RT sahan nami Pak Agus jadi sami itu gak Agus mohon tuh sabar tahun jadi RT 5 4 tahun sabaraha gaji RT sabaraha kaya gajinya duduk khawatir tuing mangkaning ari RT teh hiji-hijina aparat anu deket karahayat hiji-hijina aparat anu deket jeung masyarakat kiwati bapak R omat kapak R oge kapak RW ayo pak RW dia nu kudu ngajak panggeulana kana HDT iwanti RT jeung RW. Mudah-mudahan RT sing panjang yuswana. Amin. Sing ditambi-tambi barokah yuswana.
tambi barokah rumah tanggina. Moga-moga ya RT Agus sing tambi istrina. Subhanallah. Lanjut Maulid tong jadi masalah, nyebut muludan tong jadi masalah, nyebut maulud oge sae sadayana. Bu, naon eta seuri? Si eta mah kawas eho. Batur bagus leureuh seuri itu kekarek celengkung. Oh, keun ku abdi ka maklum dadi dieu mah nu ngaji teh lain jelema wungkul jurig oge aya. Ece, ari jelema mah pangkeur ngaji teh sok diharep dinu caang, ari juring mah dinu itu. Jadi sing itu nu dinu poek teh ngaranna nyumput. Ece lain jurig astag. Teu sopan mah nya jurig udud ya, ce. Talaya jurig di kopea. Allahu Akbar. Maulud ece priyogi ka uningan. Nyebut muludan priyogi ibu apal. Nyebut maulid perlu apal artina. Uyos diwartosan? Iya. Naon ari muludan? Muludan teh mak bener mak nyebut muludan. Muludan teh peristiwa. Naon cenah? Peristiwa nu terjadi dina bulan Rabiul Aya naon dina bulan Rabiul Awal? Aya maulid. Kunaon ieu? Aya naon dina bulan Rabiul Awal? Aya maulid. Naon ari maulid? Tempat, isim jaman, isim makan, waktu yang dilahirkan. Berarti aya tempat, aya waktuna otomatis aya anu dilahirkeun. Saha anu dilahirkeun? Maulud isimapul. Yang dilahirkan pada bulan Rabiul Awal bukan Pak RT Agus, bukan Mang Agus anu jadi panitia, lain Mang Ohang anu tadi tas mere ceramah, nu dilahirkan dina bulan Rabiul Awal masa itu adalah baginda Nabi Muhammad Gusti urang. Kelak-kelak ieu sarerea itu sadayana. Rek-rek mana milih yeuh kompak rek sarerea rek sadayana. Sok urang ngadaras Gusti urang. Sadayana. Kanjeng Nabi anu mulia Muhammad ja. Arab kures. Ujang eta nu ngamujik tidak di sorak. Kadieu sagedap. Enggak. Enggak naik ke dia. Sok ke dia. Teh ke dia. Tengah. Itu atuh hijau. Agak suatu RTW lah mukul. Kompak dai. Rabiul Awal. Tarikan tanggal kedua. April bulan. Tanggal kedua puluhna. Ramana Sayyid. Ibu Nasiti Bina dibabar kena di Mekah wangi Senin. Semuanya salatullah. Semangat pada gak bersolawat. Lillah salatullah. Salamullah ala Yasin. Ya koko terus orang tos kenging tan seca tos kenging nyipatan serta harum Allah dalam nadoman itu dina tareh etak musok dibacakan ku oce bahulah kerletik ku barudak dinia di masa ayana pasti diajarkan ku ajengan sudah kelihatan keskat ciri beda nak mulia nak jungjunan urang Nabi Muhammad tong dibandingkan jeng Pak RT Agus. RT Agus mah teu sakieu-kieueun acan jeng presiden jeng gubernur jeng bupati jeng nabi nulaina jeng rasul nulaina muang ayak nu bisa ngabandingan kana pangkat mulia Nabi Muhammad
sok dia jelas aja Kanjeng Nabi mana melahir ke dunia ge babar taya bena jeung RT Agus babar pinu sok urang nadongkeun jeung RT Agus babar pinu